Papatah kolot baheula. Bobo sapanon carang sapakan. Artina aya kuciwana lantaran aya kekuranganana atau karuksakanana. Artinya ada kecewa sebab ada kekurangan atau kerusakannya. Bluk nyuuh blak nangkarak. Artina kabina-bina rajina dina anggoni nyiar kifayah. Artinya sangat rajin mencari nafkah. Bobot pangayun timbang taraju. Artina kabeh anu dipigawe kudu pinuh tinimbangan. Artinya semua yang dikerjakan harus penuh pertimbangan. Bodo kawas kebo nyaeta paribasa Sunda anu hartina bodoh kacida. Artinya sangat bodoh. Boga pikir rangkepan. Hartina henteu bolostrong atawa henteu ujug-ujug percaya karena omongan batur anu manis. Artinya waspada, tidak pernah mudah percaya pada kata-kata yang manis. Boga sawah saicak. Artina boga sawah saeutik. Artinya punya sawah sedikit. Bojo denok sawah ledok. Artina hirup senang lantaran boga pamajikan tegep jeung banda cukup. Artinya hidup senang sebab punya istri cantik dan kaya raya.